pasien Muhammadin yang alihi azwajihi Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadratul anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was shalihin siddiqin wa hasuna ulaika rafiqun. Fi barriha wa bahriha wa mashin qadra jalan radhiyallahu anhum wa adana min qamatin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati mu'allif kitabi Sabitin Naja Asy-Syaikh Al-Fahmi Al-Fadhil Salim bin Sumair Al-Hadrami wa Syekh Al-Imam Al-Alim Abi Mu'ti Muhammad Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati jami'a masyayikhina wa masyayikhina yang istimewa. Fardana yakum ke ala sallallahu alaihi wa sallam kalam ya Muhammad wa khalidna an rasulihi wa ibrahim wa jadih wa al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadratil jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa ammana khadina bismillah wa jami'il muslimina muslimat wa mu'minin Allahumma taqabbal minna tashamul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi'ulumi hadras bidarini amin. Faslun utawi kula fasal saweji aqalul haidi utawi luwih kidiki-diki haid iku yaumun sedina walilatun lan sewengi. Wa ghalibuhu utawi kaprah-kaprah haid iku situn 6 dina au sab'un atau 7 dina. Wa aksaruhu utawi luwih akeh-akeh haid Wasaruhu ta'ala kakehad iku 15 apane yaman dinane. Bila ya liha kelawan pirang-pirang wengine 15. Aqalut tuhri utawi lih kidiki-diki suci benal hayadataini indalum antarane haid loro iku 15 apane yaman dinane wa ghalibuhu utawi kaprahe tuhri iku arba'atun papa atau isrunan 20 apane yaman dinane aw salah satu atau telu wa isruna 20 apane yaman dinane wala hadda lan orang batas iku maujud li aksarihi maring akeh-akehe tuhri. Akalu nifasi utawi akli kidiki-diki nifas iku majjatun sakecrotan. Wa ghalibuhu utawi kaprahe nifas iku arba'un 40 apane yaman dinane. Wa aksaruhu utawi akeh-akeh nifas iku situna 60 apane yaman dinane. Ya pasal nerangkeun perkawis nyata masa atau waktu haid dan nifas. Jadi masa haid sareng nifas mung di dia keterangan di tengah teh nyata ieu berdasarkan nyata penelitian Imam Syafi'i ka perempuan Arab. Akalul haidi yaumun walilatun anu leuwih sakedik saking haid eta sadinten sawengi. Jadi haid teh paling sedikit adalah sadinten sawengi. Atawa kira-kirana baik eta terus menerus nyata 24 jam secara falakiah ya. Dan setiap jam adalah 15 derajat dan setiap derajat adalah 4 menit. Maksudnya ini dalam masalah pergerakan matahari ya.
Lamun getihna kurang tina sadinten sawengi dalam masa maksudna dihitung kaluarna getih gitunya. Cuman dihitung masana nyata dalam masa 15 hari. Maka eta teh sanes head tapi getih nyata getih penyakit. Nah, jadi getih anu kirang teh sadinten sawengi bukan berarti sadinten sawengi terus-terusan, cuman dihitungnya adalah sadinten sawengi dalam mangsa 15 hari misalnya. Maka eta teh dihitungna adalah sanes head tapi getih anu rusak. Jadi lamun aya getihna sadinten sawengi walaupun terpisah-pisah gitu nya. Walaupun terpisah-pisah selama 15 hari, maka eta termasuk adalah head. Wa ghalibu situn au sab'un. Biasana head teh lolobana adalah 6 atau 7 poe. Dina sehari sareng mengina walaupun wa ilang tatasil ad-dima walaupun getihna teu terus menerus tapi selama dikumpulkan eta kira-kira aya sadinten sawengi. Wa aksaru khamsata asyara yaman sareng leuwih-leuwih seueurna head eta 15 dinten sareng mengina. Jadi 15 hari dihitung siang dan malam. Jadi selama 15 hari teh berarti 24 jam kali 15 hari eta head. Jadi dihitung misalnya keluarna jam 7 berarti ke dugina sampai ke hari ke-16 jam 7 oge gitu. Tadi secara falak ya. Secara falak teh kumaha nya eta hitungan secara istiwa walaupun sebenarnya mah sami 24 jam hitungan anu sami. Jadi dia baik eta mendahului atau jadi akhir atau terpisah-pisah. Lamun getihna terus menerus ya. Misalnya keluar dalam setiap hari kira-kira sejam misalnya. Kemudian ketika dihitung waktu getih anu keluar sampai kana sadinten sawengi maka dihukuman adalah head. Tapi lamun nambah tina 15 hari misalnya tos 15 hari misalnya dihitungan anak maka eta teh namina getih istihadah nya. Nama eta teh namina getih istihadah. Sareng istri anu kaluar getih istihadah di hukuman adalah nyata mustahabah. Malah disebutkan wa yajujuwatul mustahadah, malah diperbolehkan ngawati atau ngajima istri anu keluar getih anu istihadah. Tapi anu henteu mutahayyirah, nyata anu henteu maksudna bingung teh keluar sareng henteuna. Soalnya sarana mah dina masalah head teh aya anu non mubtadi'ah ya. Aya deui aya mu'tadah dua macam, aya mu'tadah mutahayyirah sareng mu'tadah ghairu mutahayyirah. Walau ma'an nuzulid dam walaupun bari keluar ai getihan ya. Ya, walaupun keluar getihan maka boleh ya untuk dijima. Jadi walaupun perempuan istihadah boleh dijima walaupun ya istilahna mah secara kemanusiaan meureun meureun urang teh tega gitu kan, tapi secara hukum itu hukumnya boleh ya. Hukumnya boleh untuk di alap suka atau tapi dijima seperti itu. Itu bagi perempuan yang istihadah. Aqallu tuhri bainal hadataini khamsata asyara yaman. Leuwih sakedik-kedikna suci di antara dua head adalah 15 poe. Jadi lamun sisalna urang tos eureun tina head misalnya 7 hari ya, misalnya 7 hari ya. 7 hari. Terus sampai ke poe ke-15 teu kaluar deui. Tah. Kemudian pas hari ke-17 keluar di getih maka eta teh namina sanes getih head tapi namina getih istihadah. Kenapa? Karena di antara dua suci ia tidak mencapai karena 15 hari. Sareng fatrahna anu di antara getih mandeg segikeun ka paling banyakna head sudah terlampaui. Kemudian udah tambah 2 hari, misalnya hari ke-17 keluar di getih namanya getih istihadah. Itu udah dipahami. Jadi maksudnya jadi getih head itu paling banyak 15 hari. Baik itu terus menerus ataupun terputus-putus atau keluar misalnya sadinten sajam ketika dihitung-hitung dugikeun ka 15 dinten sadinten sawengi misalnya. Maka itu namanya getih head namanya. Lamun kurang ti 24 jam maka eta teh dinamian getih istihadah. Terus misalnya
santosna mandeg misalnya orang dinten kahiji head sampaikan dinten ka-7 ya. Kemudian pas dinten ka-7 mandeg daya head dugikeun diantos dugikeun ka tanggal 5 ka dinten ka-15 teh keluar di getih. Kemudian tanggal 16 17 keluar di getih, maka eta dinamian getih istihadah. Kenapa? Karena aqallut tuhri disebutkan adalah 15 hari seperti itu. Ya. Baru, barista special blend by Top Coffee. Paduan kopinya lebih strong. Jadi dia baik, tapi di dia teh masalahnya nyata antara dua head kadanya, iya di antara dua head. Sakit kepala, tapi lamun antara head sareng nifas teu aya batasan, misalnya tos nifasnya meredakan gejala flu secara cepat dan menyeluruh. Yapen Coffee cepat menyeluruh. Tiap tetesan, tiap gigitan, tiap basuhan, tiap kilauan. Bawa ke badan pertanian berkelanjutan. Lifebuoy edukasi cuci tangan. Setiap program kebaikan Unilever. jadi tadi berlaku bagi antara dua head, bukan antara head dan nifas. Jadi walaupun taqaddamat atau ta'akharat ya. Walaupun ini nifas heula kemudian head, atau tapi head heula kemudian nifas ya, seperti itu. Atau di antara dua nifas ya. Di antara dua nifas ini gambarannya memang hese, misalnya nuju nifas kemudian berhubungan misalnya kan walaupun haram, kemudian hamil deui jadi alaqah misalnya. Kemudian kaguguran misalnya, kaguguran alaqahna akhirnya nifas deui, maka eta teh tetep hukuman nifas sanes non getih istihadah seperti itu. Mangke begitu kurang paham mangga ditaroskeun mangke. Jadi intina mah kieu, urang misalnya tanggal hiji misalnya dari tanggal makan terjadi ukurannya. Hari pertama head, kedua henteu, katilu head, dugikeun ka tanggal misalnya 7 hari eureun misalnya. Kemudian tanggal dinten ke-10 head deui keluar di getih, maka eta teh masih kena head karena masih kurang tieu 15 hari. Eta gambaran pokoknya mah head itu adalah dari hari pertama sampai ke hari ke-15. Lebih dari 15 hari itu dinamakan adalah nominal getih istihadah. Ya, itu kalau menghitung dari paling banyaknya head. Tapi lamun urang ngitung karena lebih sedikitna head ya. Lebih sedikitna suci ya. Lebih sedikit nasuci, maka misalnya ya orang head misalnya begitun ke hari ke-7 ya, orang head. Hari ke-8, 9, 10, 11, 12, 13 sampai 15 itu keluar di getih. Nah, tanggal 16, 17 keluar di getih. Maka eta teh sanes getih head tapi namina getih istihadah nya. Namina getih istihadah. Kenapa? Karena dia sudah kurang dari lebih sedikitnya suci di antara dua head. Ya. Berarti kali sabaraha dinten berarti mulai 8 jarang 2 berarti 16 10 dinten kurang 5 hari deui. Eta. Bukan berarti menghitung aqallut tuhri itu dari tanggal 15 bukan. Jadi dihitungnya aqallut tuhri itu dihitung dari mulai berhentinya head. Walaupun headnya misalnya sehari semalam. Pas itu teh sampai ke hari 15 maka dimulai tanggal hari kedua sampai ke 15 tos dihetang eta teh suci. Berarti misalnya keluar di misalnya hari ka naon namina teh berarti lamun 15 berarti 14 misalnya 15 16 17 keluar deui, maka eta teh dinamian head. Karena apa? Karena pas keluarnya head itu adalah sehari semalam, itu langsung semuanya seperti itu. Gitu. Kurang teraskeun wa ghalibuhu 24 yauman aw 23 yauman. Biasanya suci di antara dua head itu adalah 24 hari atau 23 hari. 24 hari lamun menghitung headna 6 hari atau 23 hari kalau menghitung headnya adalah 7 hari gitu. Ini biasanya seperti itu, Maka di nama salah itu aya head mubtadi'ah, ari mubtadi'ah teh karek diajar head, maka eta menghitungnya adalah aqalul haidi sareng aksarul haidi. Aya deui anu naon namina teh nisa anu mu'tadah mutahayyirah.
Tadi mutahhirah teh misalnya haidna kadang-kadang 7, kadang-kadang 8, kadang-kadang 8, maka itu adalah yang diambil adalah aqallut tuhri sareng non aqallul haidi sampai aksarul haid. Tapi lamun istri mu'tadah gairu mutahayyirah, jadi istri teh eta mah sok haidna teh 7 terus can pernah nambihan, can pernah ngirangan. Tah matak di dinya para ulama lamun nanti hukuman lamun lebih ti 7 hari 8 masih kena haid keluar getih maka eta teh istihadah namina. Imah dina khusus kangge perempuan anu mu'tadah mutahayyirah gair mutahayyirah. Jadi perempuan anu terbiasa haidna sakitu tan pernah ngirangan, tan pernah ngalangkungan, ternyata hiji waktos gini nambihan henteu ngambil 15 hari. Ya. Ieu henteu ngambil 15 hari. Jadi nambihan sadinten ge eta tos termasuk karena istihadah seperti itu. Nyangke pertarasananya. Wala hada li aksarih sareng henteu aya batasan kangge tuhri. Ya. Jadi aya perempuan anu genep sasi teu haid, tiba-tiba haid. Aya istri anu can pernah haid selama hirupna saha contohna Sayyidah Fatimah ya. Sayyidah Fatimah Az-Zahra eta selama hirupna can pernah haid. Ya. Mata di dia karena dinamian Fatimah karena anjeunna can pernah ari Fatimah teh qata'a nya. Qata'a nya eta mana jadi kan Sayyidah Fatimah teh moal kaputus tina ibadah. Mata anjeunna walaupun ngagaduhan putra tapi namina teh can pernah haid selama hirupna. Eta termasuk sebuah keutamaan di Sayyidina Fatimah Az-Zahra binta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita menurut wilayah seperti itu. Jadi seperti itu. Nah, orang menghitung secara haid. Jadi mungkin lamun orang dihitung secara non haid. Jadi lamun orang diteruskan aya anu haid mubtadi'ah, aya haid anu mu'tadah mutahayyirah sareng mu'tadah gair mutahayyirah. Ya harus hukumnya berbeda-beda seperti itu. Kemudian disebutkan terus ari perempuan iraha henteu haid deui nya. Iraha henteu haid deui wa alam anna si'nal ya'si minal haidi isnani wa sittuna sanah qamariyah. Umurna perempuan anu terputus atanapi mencek urang mah naon istri anu teu haid deui berarti henteu menstruasi deui eta adalah paling banyaknya adalah umur 62 tahun. Tapi komariah katanya. Umur 62 tahun secara komariah. Menurut qaul sahih dan qaul mu'tamad. Saya mengucapkan senangnya 60 tahun. Saya mengucapkan 50 tahun. Ya. Tapi menurut biasana, iya kadang-kadang umur 50 tahun ya tos ruas getih itu maksudnya tos keluar haid deui. Nah, haid sebagai ukuran bahwa perempuan tersebut masih kena subuh sareng henteu seperti itu. Bahasa ilmiahna teh naon sih namina teh perempuan yang enggak haid teh menopause ya, menopause kalau enggak salah. Kemudian teruskan aqallun nifas lebih sakedik-sakedikna nifas eta majatun nyaeta saketlak. Jadi misalnya perempuan ngalahirkeun kemudian santosna bersih dibersihan ku dokter keluar di getih eta. Jadi kieu dina hukum teh aya damul wiladah aya damul nifasi berbeda. Ari damul wiladah mah getih anu kaluar bareng jeung anak. Jadi bareng jeung anak eta namina damul wiladah. Tapi lamun damul naon namina teh lamun damul nifas eta kaluarna saantosna anak keluar sadaya misalnya tos dibersihan segala macam kemudian keluar di getih eta namina damun nifas. Kumaha hukumna mandi? Sedangkan ada cenah termasuk anu ngawajibkeun mandi nyaeta ngalahirkeun. Jadi babaran teh termasuk ngawajibkeun kana mandi tapi disusul ku nifas. Eta berbeda para ulama berbeda pendapat. Aya nu nyebutkeun cenah ge tekenging ibak. Maksudna ibak ngabersihkeun tina hadas. Kenapa? Karena aya nifas disambung ku nifas. Aya nu nyebutkeun cenah ge wiladahnya wiladah. Jadi tos urang tos babaran teh urang mandi misalna. Bersih anapun ke nifasnya beda di acara gitu seperti itu. Karena termasuk anu ngawajibkeun kana mandi teh nyaeta nanti babaran sareng nifas seperti itu.
Jadi nipas aku mah paling sakedik nyata sa kecelak. Jadi sa kecerotan. Jadi sakedik. Jadi begitu tos budak tos lahir bayi gitu kalau sadaya jeung getih ngelahirkeun kemudian keluar diketih sakedik eta teh namina damul nifas. Beda sareng damul wiladah. Wa ghalibuhu arba'una yauman, ieu paling loba-lobana nifas teh nyaeta 40 dinten. Jadi pang loba-lobana nifas 40 dinten. Wa aksaruhu sittuna yauman, leuwih loba-lobana nifasan nyata 60 dinten. Eta menawi kangge pasal ayeuna mangga bilih aya nu ditaroskeun. Admin mangga. Ya, matur nuhun Pak Kiai atas penjelasan. Mangga nu sanes bilih bade naroskeun bisa mikna tiasa di klik. Mangga. Pak Haji, Mangga. sekedik, iya perkawis naon lahir nifas ya Pak. Ini kan udah sistem kedokteran teh sudah sangat modern ya. Banyak lahiran secara sesar, operasi ibaratnya. Nah itu kan nifasnya teh apa kan 40 hari itu maksimal ya Pak Haji. Jadi bisa maksimal ya. Kalau misalnya kurang kan ari sesar mah kan batas si darah teh sudah relatif sudah bersih gitu ya. Paling cuman 10 dinten gitu misalnya gitu. Berarti kan sudah bersih mah ya sudah bisa ini lagi ya Pak. Kalau sudah tidak keluar darah berarti sudah. Walaupun misalkan nifas teh kadang-kadang ada darah putih, ada darah merah gitu kan, ada yang berwarna putih, ada yang berwarna merah. Nah, kalau misalnya sudah tidak berwarna, sudah bersih, tidak keluar darah, dalam artian sudah tidak ini, berarti sudah bisa bersuci ya Pak Haji? Ya. Tidak mesti 40 hari gitu? Ya, jantan kieu perempuan anu nifas misalnya nifasna nang sakedap, contohnya disesar, da tetep keluar getih gitu kan ya, kangge bersih anggota anu lebet lah gitu. Kemudian misalnya sehari 2 hari sudah selesai aya di nu keluar misalnya. Maka nyoba bersih we gitu. Cuman ieu aya hukum kieu. Untuk menghitung aksarul haid sareng aksarul nifas, gol ari tadi 40 makan eta mah biasana anu nifas mah lamun haid mah biasana kan genep atau napi 7. Anapun anu panglobana haid 15 atau nifas teh berarti karena 20 dinten. Tah di dia para ulama misalnya ya ketika haid berhenti darah tidak keluar lagi maka wajib anjeunna bebersih ya wajib anjeunna bebersih. Nah, kemudian begitu bebersih selesai kemudian beberapa hari kemudian keluar lagi makanya berarti itu sholat deui. Cuma dina hukum masalah puasa benten. Lamun dina masalah puasa misalnya dinten kahiji, kadua, katilu haid, kaopat, kalimah henteu misalnya. Kagenep, katujuh haid, maka anu di kodoana teh hiji dukikeun katujuh. Gitu. Jadi setiap orang sudah bersih tina darahnya, bersih tina darah, kemudian tos bersih tina darah teh naon namina teh tos teu aya tinggal darah dibuktinan dengan kapas misalnya di kana eta teu aya tos teu ayaan lah gitu. Ya maka wajib bersih gitu. Dan sholat seperti biasa gitu kan. Tapi lamun keluar di tina hitungan anu panglobana, maka hukumna berarti semuanya dianggap haid sadaya atau nabi dianggap nifas sadaya. Gitu. Jadi walaupun misalnya kan tadi kan nifas paling sedikit kan cuma kecerotan gitu, cuma tetes misalnya. Ya udah tos bersihnya wajib mandi, wajib bersih dan semua yang dilakonan untuk masalah ibadah, sholat, segala macam harus dilakonan gitu. Kartasnya Bu Haji. Siap. Tadi anu temaros teh Bu Ipah tadi naroskeun perkawis naon tadi teh. Sing Pak admin panggilkeun ningal etana catna. Mana sih tadi teh?
Oh eta. Dan lamun sabulan misalnya 2 kali head-nya, 2 kali head sasasih teh misalnya. Tah di dieu lamun sanena sasasih 2 kali head, eta dietang alkohol tuhrina sakumaha. Jadi misalnya ti hiji degikeun ka 15 head misalnya. Ya. Kemudian setelah itu bersih, kemudian hari kelima keluar di getih, maka eta getih anu kaluar tina nu kirang tina alkohol tuhri eta dinamian nyaeta getih istihadah. Jadi 1 sampai 15 head. Berarti sampai ke berarti 16 sampai 20 bersih misalnya. Tah 16 sampai ke 20 keluar deui. Tah eta dihitung lamun saandena ti 20 misalnya berarti 16 dugikeun ka 30. Keluar getih dina anu ka 20 maka eta nu 20 dugikeun ka 30 teh dianggapna getih istihadah. Sanes getih head. Tapi lamun tos 30 ka ditu janten head deui karena ia menghitung karena aqallut tuhuri seperti itu. Aya dina keterangan kita anu sanes kitu janten hitangna ki. Jadi lamun hiji sampai 15 head misalnya. Hari kedua 5 hari bersih misalnya. Tanggal 20 hiji keluar di getih dugikeun ka tanggal 30 misalnya hari ke-30 maka di tanggal 20 hiji sampai 30 teh dianggapna getih istihadah. Urang tetap wajib ngalakonan salat, cuman salatna nyata salat anu daimul hadas. Jadi 1 wudu untuk 1 salat. Ya. 1 wudu untuk 1 salat. Itu manawi. Mangga bilih kirang jelas Bu Ipah mangga. Mangga anu sanesna. Haji, Mohon mangga. Haji punten. Itu tadi 1 kali wudu untuk 1 kali sholat. Mohon. Nah, maksudnya Ya, kalau itu misalnya pun tidak batal pun tetap harus wudu lagi gitu. wudu lagi. Ini bagi orang yang daimul hadas. Daimul hadas itu ada 2 macam. Ada anu kahijinya eta perempuan anu istihadah, ya. Perempuan anu istihadah, anu kadua teh nyata orang anu non hadas terus menerus atau tapi kalau hadas tapi teu karaos contohna anu terus dipasieun kateter misalnya gitu kan. Itu kan keluar kencingna teu karaos. Otomatis kan manehna berarti kan hadas gitu kan. Cuman teu karaos, maka eta dihukuman jalmi anu daimul hadas, anu hadas terus menerus. Tah hadas anu terus menerus eta hukumna janten lamun anjeunna bade salat kahiji bersih eta naon teh dibersihan heula, tos dibersihan heula kemudian di naon namanya teh ditutup gitu nya. Kemudian anjeunna salat. Tadi 1 wudu untuk 1 salat anu wajib nya. 1 wudu untuk 1 salat anu wajib. Tapi tidak ada hitungan bagi yang sunnah begitu. Mangga anu bade tumaros. Mangga Pana Ibyoyo eta bagea. Pak Apip mangga Pak Apip, Haji Apip. Bilih anu tumaros deui perkawis head. Misalnya kangge jadi orang sakedik-sakedik bae teu kedah manawi teu kedah seueur-seueur manawinya. Yang penting mah istiqomah we kitu lah. Bila anu tumaros di luar materinya mangga gitu. Mun abdi tiasa ngawalernya diwaler ayeuna. Kumaha? Atan tos jelas ya teh. Beli tak jelas menawi kangge pangaosan ayeuna da teu kedah laminya kangkos. Menawi sakitu menawi kangge pangaosan ayeuna kesimpulanna janten perempuan yang haid ya perempuan yang haid itu paling sedikit adalah sehari semalam baik itu dihitung secara terus menerus ataupun dihitung secara
terputus-putus selama kurang dari 15 hari. Ya. Sedangkan paling banyaknya adalah 15 hari, baik itu terputus-putus ataupun terus-menerus seperti itu. Dan paling sedikitnya suci adalah di antara 2 haid adalah 15 hari. Dan biasanya adalah 4 hari atau paling banyaknya suci adalah paling sedikitnya suci adalah 15 hari, sedangkan biasanya adalah 24 hari atau 23 hari. Dan tidak ada batasan bagi banyaknya bersih ya. Jadi tidak ada batasan bagi banyaknya bersih. Keluar dari koridor tersebut, maka itu dinamakan darah istihadah. Jadi ada istihadah, semua yang diharamkan karena haid itu menjadi boleh seperti itu. Cuman hukumnya untuk masalah suci bagi perempuan yang istihadah adalah seperti orang yang daimul hadas, yaitu 1 wudu untuk 1 sholat ya. 1 wudu untuk 1 sholat, karena perkara-perkara yang membutuhkan pada wudu itu yang wajib seperti tawaf ya, tawaf ataupun sholat yang wajib, misalnya membaca Al-Quran, maka 1 wudu adalah untuk 1 ini, karena itu hukumnya adalah rukhsah, bukan hukum untuk menghilangkan hadas seperti itu. Sedangkan nifas itu paling sedikit adalah cuma 1 tetes ya. Sedangkan biasanya adalah 40 hari dan paling banyaknya nifas adalah 60 hari. Ya itu barangkali untuk pertemuan ayeuna pamugi aya manfaatna kangge kasadayana. Urang tutup ku doa. Mangga anu bade ngadoana. Kangkos mangga, Kangkos mimpin. Ayo sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin fa'ana bima 'allamtana Rabbi 'allimna 'alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bita'alimi antarzuqana wasi'a wa antarzuqanal aman abita wasul kupangaos dan abita wasul kupangaos di Gusti ngarizkian kajembaran keamanan Gusti ngarizkian kajembaran kemanfaatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turun Pak Ji. Sama-sama. Atur nuhun Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Haji, assalamualaikum. Waalaikumsalam.